Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Alhamdulillah kanca tepang di sarang Abah Awi rauh Kang Kevin. Hatur nuhun kana rupining pangdeudeul pangrojong ti wargi-wargi Abah sadayana, muga naon rupi anu parantos didugikeun disanggahkeun ku palawargi sadayana kengeng pangwales mungguh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Mangga kanca sok ah. Madep. Ulah hilap kopi oge lalawuhna supados anteng kanca. Nyangakeun kanca. Yasana Bapak S. Sukandar. Kamari teh kanca parantos dugi ka baur tong geureuntes di jero hatena. Jadi tetela nyebutna ampun jeung tobat teh ngan sakadar akal tarekahna malulu. Supaya manehna salamet ramo-ramo leungeuna ulah nepi ka terus dipiteuskeun ku panata. Urang lajengkeun. Kanca dangu sadayana. Cag Bah Urto jeung Panata. Ayeuna urang toong Pajaya. Kanca. Pajaya nu keur waktu tadi disiksa ku Bah Urto. Barang ting torojol aya nu datang teh lain deui ngarasa bungahna. Komo? Barang mireungeuh ti antarana aya Jaka Santang. Leuwih-leuwih ngarasa bungahna lantaran manehna geus bisa mastikeun yen Lasmanah teh bakal katulungan. Ayuna sanggeusna nugalungan parindah kaburuan. Jurung gunung manehna nangtung. Red ka Mursiah nuker nyempot di juru. Ketayap manehna nyamperkeun bari sinar panonang kedur hurung. Manehna mireungeuh Mursiah ayuna bet ngadadak matak nimulkeun murih sebel. Rasa asih kasilih ku ijin. Rasanya ah jadi cua. Atuh Mursiah. Barang mireungeuh Pajaya nyamperkeun. Bari bubudena muncarang pikas beren. Lain deui ngaranjugna. Manehna muringis bari awakna murungkut. Beuki nyempot bae ka juru. Hudang sia garadag. Dasar siam lain jalma bener. Pajaya bari nongtak leungeun Mursiah di cina nangtung. Sarta teu anta parah deui. Gampleng, gampleng bae ditampiling. Ya ampun. Ampun Kang Jaya, ampun, aduh, tobat Kang Jaya. Mursiah kontan ngawiwi, bari nungkupan banget na, kudua lengena. Montong ampun-ampunan sia ungkluk, sia tetetela tebenang dijelemakan dulu. Bari cedak, Mursiah dicejak beteng na. Ya, ngampun. Mursiah ngejerit, bari, bro, weh, badana nyangkorah karena bilik. Serahkan dulu aing, serahkan aing. Matung kia-kia, aing geus teu suka mah. Najis dulu, teu suka dulu aing teh Jaya, teu suka. Mursiah narewelang, bari terus ngawiwi ceurik. Jor bais ya, deuk mantog mah dulu. Huh, nah make menta diserahkan sagala.
nasihatnya dikawin gitu ku aing. Tesuri dulu aing mah kudu ngawin galadag. Pajaya kawasna bae tacan puas. Ongkoh deui amarahna teh jadi ditumplekeun ka Mursia. Lantaran tetela manehna mihak ka adina. Parawak bae buukna dijenggut. Jurung kunung dijungjungkeun sarta cepet cepet bae ditampilingan. Aduh, najis, najis. Najis aing teh Mursia disiksa ke jaya. Najis, najis. Teh cara keur kolong-kolongna dari ka aing teh. Nepi kesake aing oge. Ku siat di padaran. Siat jahat jaya, jahat. Mursia terus-terusan ngocomang. Heh. Ku siat ngojok-ngojok ka aing. Coba deuleu. Lamun aing teu kagegeloan ku sia mah, moal nya deuleu. Nepi ka poho kanu jadi dulur. Nu matak ayeuna aing mikanya ah oge kasih elas. Nyaeta deuleu. Itung-itung nebus dosa. Kitu oge. Lamun aing dihampura ku Gusti Allah. Tapi hayoh ayeuna. Si Elas ku sia make deuk diparabeun ka si kadrinya. Lucu sia. Bari kobru we Mursia dibebeutkeun kana palupu. Kanca dang. Awasna bae sakitu geus cukup nyiksa mah. Saterusna mah cul bae Mursia teh diantep. Ongkoh ngarasa hariwang deui. Lantaran katempona Mursia teh terus ngalempreh. Geus kitu mah. Kojengkang Pajaya kaluar. Nu galungan masih keneh rame. Red manehna kabah urto keur cineluk di sisi. Jelas manehna teh geus kasoran. Tapi nu sejena mah masih keneh jojoh. Kawasna bae anak-anak muridna saeutik oge teu nyarahueun yen dedengkotna geus kasoran. Da buktina maranehanna mah masih keneh ngalawan. Red deui Pajaya ka Jaka Santang. Diukna ngarendeng teu jauh tilas manah. Sedengkeun Manor Kadri geus teu katempo irung-irungna acan. Taksiran geus medok sarta geus ngabelecet kabur ka bedengna. Ku kituna ngemprong oge hatena. Tetela alona teh salamet. Geus kitu mah gek we manehna diuk dina golodog. Nyaksian nu keur padungdung. Panonna teureureuh gular-gilar rutret ka Sidik jeung ka Medi. Ngarasa kataji ku gerakanana. Tapi mimineungna mah nempokeun Medi. Harita keur padungdung jeung Pawahidi. Ragot naker bubuhan saimbang. Tapi ari padungdungna antara Sidik jeung Pajumron mah teu matak kasangsrem lantaran berat sabeulah. Pajumron terus-terusan kasedek gawena ngan ukur nakisan. Harita teh Pawahidi keur kakerepengan leungeuna mentas dikedet ku Medi. Tapi kawasna bae manehna masih keneh tahan. Ukur sakeudeung kakerepengan anak teh. Geus kitu mah. Saprut teh we. Manehna narajang ngasupkeun jurusna nu ngagunakeun tanaga nu kacida hebatna. Beda heabna matak ting sariak bulu punduk. Atuh Medi. Ayeuna mah dina ngalawana teh es tuning beda ti biasa. Ayeuna mah dari anaker. Harita oge. Manehna ngakeuntak ngagilir nyerong bari ngahembatkeun teungeulanana. Des. Pigelang leungeun Pawahidi kedet deui. Seperti tadi Pawahidi ngerepeng di bae bari ngakeuntak leungeuna ditarik. Bareng jeung eta, hiu, beureup kencana deuk ngahanca careham. Medi ngakeuntak ngelit miceun paronjok. Tapi Pawahidi memang daya kekuatanana matak ngagetkeun. Leungeun nu tadi ngerepeng teh kalah kanyebrut deui, malah gerakanana sakali ieu mah kacida cepetna. Nu antukna geus teu bisa disinglar deui, gejrot kana careham. Hakan tah ku sia Medi. Pawahidi nyorowok. Sarta sama meh Medi bisa ngagerakeun leungeun katuhuna pikeun males narajang. Pawahidi geus hasil ngatiuskeun peureup kencana ngacuprot mindo careham. Nu tumerapna ka Medi. Sanajan bener manehna kuat nadahna, tapi teu burung we nepi ka ngacleng ka tukang. Nu pikeun Pawahidi mah mangrupa hiji kasempetan nu kacida hadena pikeun neruskeun panarajangna. Ku kituna. Hiu. Dengan katuhuna dihempatkan nyusul tepus ku gempuran nuges cukup dibaritungkan kehebatan anak. Tapi Medi tecicingan. Manehna cukup surti kana mamalana. Lamun manehna kudu terus-terusan kabenangan. Kukituna kentak manehna ngaragragen badana ngagunakan gerakan depok. Bareng jeung eta. Kalawan tengah lobakan demikir. Mana rikat ngagunakan dua leungeuna. Nu maksudna dek ngagunakan gerakan leled samak. Nu menang mulungan tinu jadi alo. Kalau kaya, Pawahidi cingus nak lain lumayan.
Kentak manehna ngajaul pikeun nyalametkeun sukuna. Ngan bae gerakan Medi leuwih kesit. Cak ilat naker manehna ngajurelat bari nyamberkeun dampal sukuna. Sanajan bener keunana ngan ukur tiap antel, tapi lantaran nu dihancana lebah palangka kana pisan, teu burung we pawah hiji teh ngadadak badana ngajungkung. Kantong jimatna katowel kutungtung dampal suku. Sebut kitu Medi rikat nyusul tepus ngasupkeun jurusna dina gerakan Orai Totog. Pawahidi haribet naker deuk newak peureup Medi nu nyuruntul. Tapi lain deui manehna ngaranjugna lantaran sasaranana jadi ngaleungit. Da puguh harita keneh oge Medi ngakeuntak narik deui lantaran eta teh ngan saukur mangrupa pancingan. Sabot kitu dampalkeun kenca Medi nu diwangun minangka buntut Orai. Sakilat ngahiup kahareup semunyerong jolna ti gigir. Da puguh tadi oge disumputkeun ditukaheunana. Bareng jeung eta cukup Medi nubalah kenca ngangsorot kaharep ngagunakan jalan jero sarta bari ngegebrigen dina gerakan sahabanar. Puguh we pawahidi teh jojol ngaranjug we, tapi bareng jeung eta manehna terus ngagoak lantaran tonggong dampal leungeun kenca Medi macelebet kana pundukna. Pawahidi nepi ka nyolotod kaharep ari heg teh deui disampakeun tunjilan tuur nungga beset hulu angen. Kontan harita keneh oge pawahidi ngakerung sarta panona tiburial buncelik kawas nu keur nyingsieunan budak leutik sedang beungeutna muringis kawas nu ngabegegan. Kana naonan teh pawahidi keur seria atawa keur jepleh euy? Medi tembong deui lalewana nu biasa. Bujur sia kadalehna ku sia aing teh keur naon ha. Pawahidi sakitu keur ngarasakeun kanyeri teh kapaksa kuluna malang. Eta tuh bet jika bujur kuda euy keur renyohan Pawahidi. Medi terus diirihilan. Kunyuk sia. Nari rupan sia teh alus kitu. Keur siga sulili teh sia. Pawahidi bari ngadiuskeun peureupna deung ngakeucrot kana cukang irung. Eta. Medi bari ngagentak luncat ka tukang. Brek manehna depok deui. Pawahidi lain deui ngaranjugna lantaran mireungeuh leungeun ka tuh Medi geus ngaronjang. Moal salah aya maksudna nu mandiri ku kituna. Gentak manehna satekah pola ngarempodkeun badana. Untung keneh sakitu oge lantaran kanjut kunangna geus bisa disalametkeun. Tapi cilakana kulit beuteungna nu saterusna jadi sasaran. Brek dihancak ku gerakan cakar heulang. Setan. Pawahidi ngoceak bari beungeut na muringis seperti tadi. Tapi ari wajah nama kanca. Aya keneh. Kentak manehna ngahiukeun panenggeulna deuk ngahancap punduk. Tapi Medi sanajan kaayaan badana keur Depok, manehna kentak ngagunakeun gerakan pangal muih ngan ukur nunjalkeun deungeun katuhuna kana taneuh. Badan manehanana sakilat naker geus cero aya di satukangeun Pawahidi. Geus kitu, celegreg nangtung bari noel punduk. Klep manehna cingogo deui bari teu ngayakeun gerakan naon-naon. Kancadang karasa aya nu noel kana pundukna, ngagentak Pawahidi malik bari dua leungeuna geus ranggah lantaran disangkana pasti nu jadi lawana keur ngadiuskeun peureupna. Manehna sama sakali teu nitenan yen Medi teh keur cingogo tukangeunana. Puguh we ari Pawahidi malik ari atrak bae kanyut kundangna ku Medi disintreuk. Da puguh geus maher naker. Atuh nu beunangna disintreuk teh kalecina pisan. Ya puguh we leuwih-leuwih ti dihancak ku gerakan comot. Pawahidi kontan ngagoak terus bae manehna ngejat bari sasampoyongan kawas nu berat kahanap. Mata puguh ki Pawahidi mah euy geuning euy. Moanya disintreuk bae make punung eum. Woi, teu ada kitu ah. Medi petalakuna estuning matak ngenes naker. Kadengena ku Pawahidi nepi ka hayang hing bae ceurik ngarasa tugenah kabina-bina. Kanca dangu sadayana. Cabut keur kitu, anak goak teh pajumron ngoceak. Teu beda we ti budak leutik nu disampeurkeun ku Bang Barongan. Puguh we
pikeun Pajaya mah nu memang harita sidik nempokeun. Nepi ka ngaranyug sarta ngadadak ting puriding sisiakan. Mireungeuh leungeun Pajumrod ngadadak boleger beureum lantaran kulitna nyengled. Mana horeng dibesot ku sidik. Aduh, tobat. Tobat. Pajumrod bari terus lompat ti babaranting geus teu ngurus dikanyeri. Anak kabireungeuh teh ku murid-muridna nu harita keur pada padungdung keneh. Atuh teu anta parah deui. Culawan. Deureug-deug bae kabeh lalumpatan. Ongkoh deui diteruskeun oge daya untupan. Komo si anta mah memang geus kacida ngarasa ripuhna. Peureup-peureup mandor suma terus-terusan tinggal jerot ngahujanan badana. Neuleu batur-baturna barirat. Bawa hiji oge maksakeun milu lompat. Atuh baur to nya kitu keneh. Ngan manehna mah henteu lompat. Tapi leumpangna ngadigleu teu perlu lompat. Lantaran geus tetela, mandor besar nata teh teu terus ngayakeun tindakan naon-naon. Ongkoh ngarasa era we deui ari kudu pipiluan ngabecir mah. Kanca dangu. Red sarerea kanukeur cindeluk dina golodog. Jaka santang mah jojo ngabelas saat bae nyamperkeun. Sarta paparahna mah Pajaya teh deuk terus digebot. Puguh geus tetela. Nyayeuh pisan ulon-ulon kaributan. Mun las manah teu diculik mah ku Pajaya. Manehna teh moal kudu atrok-atrokan ka kontrak Sumadra sagala. Seperkara kitu, atuh kadua perkaraana. Kapan Pajaya teh geus natrat nu mateni jenatna Payahya? Nu matak moal asa-asa deui ayeuna deuk diwarah. Kajenting kolot. Dabongan make ngabogaan kalakuan nu sakitu jahatna. Orokaya. Maksudna kitu teh teu bisa kalaksanakeun. Lantaran kaburu kadenge gorowokna lasmana. Aya naon las? Jaka santang ngadadak ngaraneg bari heg mali ka tukang. Kengeng kitung Kang, kengeng. Lasmana bari ngagentak nyamperkeun. Kitu kumaha las? Jaka santang can ngarti kumaha maksudna lasmana. Mun tukengeng nanganan mamang. Har, kapan? Jaka santang tekebat nyaritana, ngarasa kaget nulain dikieuna. Geus puguh Pajaya teh sakitu neung teinganana ka lasmana. Tapi naha ari lasmana bet kitu peta. Sumuhun parantos-parantos mah. Namung ayeuna mah benten deui Kang. Mamang teh gegentos pun bapa. Lasmana bari ngabarbaikeun si Panon. Nya leres ari kitu teh mah las. Namung kapan kalakuanana mah sakitu jahatna. Mohon atos-atos mah. Teu kedah cinten emutan Kang. Namung ayeuna salamina aya di dieu teh. Upami seukeut di sarengan ku kahemana sareng kadedeh mamang. Panginten las teh mung kantun ngaran. Geramah enggak kungkang tingali. Mamang saliran sakitu reksakna. Hatta tadi disiksa ku bah urto. Jalaran anjeuna ngabelaan elas. Salajengna kapan Kang oge uninga. Kumaha kaayaan elas waktu tadi. Kutan kitu las. Jaka santang bari mundur. Red kapanata nu harita nyamperkeun ka dinya bareng jeung nu sejen. Jang santang. Rumaos emang teh jalma binuh ku dosa. Sumangga teuing upami ayeuna kedah nanggal mamalahna. Regreg mang teh. Margi las. Tantos moal katalangsara. Percanten. Salira jang santang tos bakal ngapi ngajaring ka manehanana. Pajaya nyarita ka jaka santang bangun sadrah pasrah deuk dikumahakeun oge moal baha tina rumasa geus ngalakukeun dosa. Upami leres kitu mah kapalain alas kanggo abdi mah tos teu aya gantar kakaitan deui Mang Jaya.
Jaka Santang nyaritana dareuda. Sarta teu asa-asa deui solongkrong bae manehna nyampeurkeun ngasongkeun leungeuna ka Pajaya. Hatur nuhun atuh kasep, hatur nuhun. Pajaya bari ngagentak nampanan leungeun Jaka Santang. Lanan. Ieu nu ngaran Nyi Las teh Jaka Santang. Panata nemrong bari ngareret kelas mana? Sumuhun, Pak. Ari ieu nu mawa kabur teh ya. Panata nanya bari ngareret ka Pajaya. Sumuhun. Kieu geuning jadi nanya. Teu nanaon. Ngan kumaha atuh ayeuna teh? Tos kantenan kieu mah bade wangsul wae, Pak. Ke. Nu dimaksud teh nah deuk terus cicing di dieu. Bade dibantu we ku abdi, Pak. Anjeunna teh gentos pun bapak. Oh, nya atuh ari kitu mah. Hayu. Ayeuna mah urang ka imah bapak we. Panata saterusna ngajakan init. Ongkoh lawan-lawan nage geus barirat. Mangga tuh Mang Jaya. Jaka Santang miheulaan ngajakan. Dupi bibi ka mana, Mamang? Las manah nanyakeun Mursiah. Keun bae antep. Ongkoh ka alas oge geuning, taya kanyahna pisan. Manehna mah paparahna teh deuk marabkeun tah ka si Kadri. Kanca dangu sadayana. Geus kitu mah. Bring bae sarerea init. Di jalan sajeroning leumpang teh panata mah teu pati loba nyarita. Bakuna mah keur mikir nu aya patula patalina jeung diri manehanana. Nyaeta hal-hal nu ngeunaan jeung Mandor Kadri. Tajan jelas pasualanana. Deuk nanyakeun tadi ka Bah Urto ka buru ngabeng beos manten. Tapi ras ka Pajaya nu ayeuna milu bareng. Sok asa mustahil. Upama teu nyaweun teh. Engke mah manehna deuk dilalakan we. Mun geus puguh Mandor Kadri teh aya maksud nu goreng ka aing. Teu nanaon. Dijorag berang-berang oge ka bedengna. Kitu gerentesna panata harita. Bari jongjon we ngungkug pangheulana. Kanca dangu sadayana. Urang nyoreang heula kanu mangkuk di Cicapar. Nyaeta pagumilar jeung para ahli. Babakuna mah Wijana katut ipah nugeus kacida kamemelanganana kunu jadi anak. Lantaran bet terus ngampleng teu mol-mol. Sararea barembug yen sidik kudu dipaluruh ka Cipancar. Ka Ani lantaran kapan keur waktu ini teh babarengan jeung Jaka Santang. Wijana nyaluyuan. Nyadina hiji poe mah brawe manehna miang tilmurna. Bari memeh ini teh geus paheuteula kanu jadi pamajikan. Yen lamun ngampleng ulah deudeupeun. Bisi bae sidik tacan mulang ka Cipancar. Kumanehna deuk terus diteangan. Tangtu bakal babarengan jeung Andi. Anjog kanu didatangan. Puguh we, lain deui Ani giakna kadatangan Wijana teh. Gepiak naker ngakuna teh. Babarengan jeung Nyi Eus ngan Anis nepunganana teh ngan sajorelat naker. Kukitu teh mah rada era puguh di lain-lain oge pimitohaeun. Nu jadi poko carita. Nyaeta sabadana silih bagiakeun sarta silih tanyakeun kasalametan. Dek bae Wijana nanyakeun tina perkara sidik. Nanaon sababna numatak terus ngampleng. Nyaeta kuring oge melangna mah nataku Kang Jana. Komo inung budak mah. Teu sirikna unggal peuting tah ngajujurung nitah nyusul. Andi bari ngareret ka pamajikanana. Nya upama kitu mah
Metak naon urang susul bae atuh. Kumaha cenah? Lain kasamareng heula tiheula teh deuk arinditna teh di. Sumuhun Kang Jana. Sarang malah Medi mah mariosna teh. Tah nuhun we atuh Kang Jana. Dan leres geura. Abdi mah manitos gregeteun deui we ka Kang Andi teh. Eta we unggali kumahaan. Saurna teh moal nanaon. Tos bosenan oge ngurunyung. Nyeis nemrong bari ngareret ka Andi. Ya muga-muga we atuh. Teu katarajang naon-naon. Mung nyaeta ari melangna mah tetep we Akang teh. Ih atuh ari melangna mah sami we kuring ge Kang Jana. Ngan nyaeta pikiran teh bisi barudak teh keur naruntut deui elmu panemu. Kapan di Samarang teh aya paguron. Nya sanajan kitu ni ari diteang mah kudu. Muhun, eta Kang Andi mah sapertos. Anu lur jeun pisan ka budak teh. Yeus bari ngadelek ka Andi. Om. Eta delek baheula bet masih keneh aya, Is. Andi kalah ka ngageuh-geukeun bari ngahehe. Tuh. Kang Andi mah kalah kitu nya. Teu sini-sineun ku Kang Jana geuning. Yeus ngadadak camerut. Ih. Teu nanaon nya Kang Jan. Urang mah saihwan, sobat ongkoh. Bakal jadi besan ongkoh. Beres. Andi ngahehe deui bari ngareret ka Nyeuis nu beuki camerut. Naon nu beres teh, Ndi? Wijana kabawakeun ngahehe. Ah, duka naon nya. Andi kalah ka maliknanya bari ditungtungan ku ngahehe deui. Sanes kalah kagumenyeng bae. Kumaha si Ujang tah bade dipilari ku Kang Andi? Nyeuis nanya deui bari camerut can leungit. Itu soteh ka Andi da ari ka semah mah henteu. Yes, kantenan we atuh kelanan. Ah, ieu mah. Kapan ieu teh keur aya tamu? Nah, ieu teh bet kalah ka ngajurung-jurung bae. Andi kawas nu daria, padahal bibirna mah geus embut-embutan we hayang nyerengeh deui. Hah. Kalah ka lulucon bae. Nyeuis teu asa-asa deui ngan kaplok bae neunggeul ka Andi. Kitu ta Iis mah. Baku ari tos tepak toel payuneun tamu teh. Hah, teu lucu. Nyeuis ngagadeud. Ulah bendu Iis. Perkara si Ujang mah tangtos ku Andi bade disusul. Aina pisan malah. Leres eta teh. Nyeuis bari ngarenyu nahan imut. Puguh tadi ge camrut soteh, camrut deudeuh. Ai ari eus. Kapan Kang Jana teh ngahagalkeun ka dieu teh nyamper. Nya Kang Jan. Is. Puguh we. Meungpeung iuh keneh. Yeu atuh Kang. Andi bari jungceng ka tina diukna. Kojengkang ka jero pangkeng nyokot heula haur konengna. Sarua pisan sosorenan teh, Di. Wijana bari ngaragap karena ruyung kawungna. Ih, sarua kumaha. Didinya mah hideung, didieu mah koneng. Andi bari nyerenge. Malah gerangna nu dimaksud teh. Kanca dangu. Geus kitu mah jerut tarurun kaburuan. Andi nguliyeung heula bebeja ka kolot-kolot yen deuk nyusul Jaka Santang. Mimiti kami tohana nya eta ka Pahaji Sobana. Terus ka Kisahudi. Pang panderina ka Aki Musani nu kaayaanana geus kolot naker geus tara kaluar-luar acan malah ayeuna teh atuh amujumi oge buukna geus camut-mut tapi ka tembongna mah jag-jag keneh naker harita waktu Andi kaluar ti imah Aki Musani bari dituturkeun ku Nyi Tarsiah barang ada ngejak santang disusul teh kacidagiakna tembong bubudena marahmai. Ya atuh Kang Jana. Andi ngahayukeun bari ngareret ka Wijana nu harita keur ngusap-usap sirahna Anis. Panuju naker piminantueun teh. Eukeur mah aya manis nya geulis turug-turug deui. Sakitu hormat tilawatna matak pikalucuan naker. Thank you.
Ayo atuh Nis, wadek miang helanya. Mau talatah naon-naon Kakang Sidik. Wijana bari seri. Kapan badai sinamuli, Wak? Bisi we atuh keur aya halangan. Mugi-mugi we enggal mulih we kitunya, Wak. Anis bari rei beungeutna ngadadak barebe lir jamu asak. Digonjak ku pimitohaeun teh. Lain deui ngarasa erana. Singkat canak si Ujang teh Kang Andi. Itar siah ngomat-ngomatan. Nyepuguh we itar. Kapanggih mah tangtu ku Kang Andi dibawa balik. Awas, gua milengoh. Mali pasti hantulak. Nyeis nemrong. Gampang tuh dibere tulak mah. Dek nyeun we, nyakang jana. Andi ngahehe bari ngareret ka Wijana. Nu harita geus ngalengkahkeun sukuna. Geus kitu mah. Beral bae lalempang. Ngarendeng bari saja jalan teu boleh galecok. Taun-taun tara indit-inditan. Ayeuna kalakonan deui. Bet matak nimbulkeun rusras jaman keur ngora. Ngadatangkeun rasa kelar jeung kagagas. Kanca dangu sadayana. Teu dicatur di jalana. Kocap geus narepi weh ka Samarang. Teu hese neangan. Puguh urang di nyamah nyaho tempat paguron. Ngan bae. Teu kira-kira harendegna lantaran cenah Jaka Santang jeung Sidik Katut Medi teh keur arindit ka kontrak Sumadra. Harita anu nyang hareupan teh nyaeta si Jiran jeung si Karbol Katut si Sarbon. Lantaran mireungeuh sorenanana bet teu parok jeung nulian. Ieu mah nusa urang nyoren ruyung kawung atuh nusa urang deui nyoren haur koneng teu katembong nyelapkeun bedog. Namung Pak langkung sae naroskeun we heula ka Pajenar di Banjarsari bilih aranjeuna ayeuna aya di ditu. Nya deuk ka dinya we heula bapa teh. Andi saterusna pamitan nu maksudna deuk neruskeun lalampahanana ka Banjarsari. Gok amprok jeung nu dijugjug. Atuh sanggeusna Andi Katut Wijana ngebrehkeun pamaksudanana. Pajenar teh teu sirikna ngarontok bawa ningku ngarasa bunga. Bet diparengkeun tepung jeung jawara nu geus kakoncara. Oreng ieu geuning nu kawentarna si Buntung Jago Tutugan teh. Memang inya leungeun kencana Buntung Semet Pigeulang. Atuh nu disohorkeun si Ruyung Kawung teu salah geuning. Pakarangna oge ruyung. Oge mun dititehan sosorenanana. Saurang oge taya nu nyoren bedog. Ku Pajenar teh jojol geus kauji we. Yen bener-bener ieu teh dua jawara pilih bobot pilih tanding. Sanggeus nembongkeun ka bungah. Pok bae Pajenar wawarti. Yen Jaka Santang sabaturna teh keur araya di kontrak Sumadra keneh. Ana heg teh manehanana ngajakan supaya disusul ka ditu. Boh Andi, boh Wijana jojol haripeut we lantaran bari ongkoh hayang nyaho deh. Atuh harita keneh oge. Beral bae arindit. Saja jalan Pajenar teh meni ngabuih ngadongengkeun kaayaan Jaka Santang sabaturna. Pangna kadalon-dalon estuning nepi ka bubuk leutikna ku Pajenar teh dicaritakeun kabeh. Nu tumerapna ka Andi jeung Wijana. Teu wudu matak bekah irung. Lantaran gegedena mah Pajenar teh ngadongengkeun tindak tandukna Jaka Santang Katut Sidik. Nya kitu keneh Medi bari pinuh ku pamuji. Kanca dangu sadayana. Lumaku bari dibarengan ku pangarti. Wah eta keneh oge tiluan anak geus narepi ka kontrak Sumadra. Meh reup-reupan daratangna teh. Sarta nu diburu-buru teh imahna panata. Nu pikeun Pajenar. Sajroning ngarasa bungah teh bari jeung ngarasa kaget deui. Naha Pajaya jeung Lasmana bet araya di dinya. Tapi barang geus didongengkeun ku panata. Kakara Pajenar ngartieun. Sarta lain deui ngarasa atohna lantaran tetela. Pajaya teh geus babalik pikir. Harita keneh oge Jaka Santang sabaturna disusulan. Atuh ari gok dua nana ngagentak ting ngarangkul bari nyaluuh kadu jadi bapa. Medi oge kabawakeun ngalima ngagentak manehna muruk ka Andi kasebutna lanceuk kukutna.
Nu jauh ditanyakan ku Medi mah Aki Musani. Geus kitu kakara ngalegot nanyakan ku lawargana. Kanca dangu. Teri catur kumaha peta polahna nungumbar kasono. Caturkeun geus reureuhna sarerea ngariung di patengahan. Atupikeun Jaka Santang katut sidik. Teu kira-kira ngarasa bungah sarta bagjana. Lain bae dumeh didatangan kunu jadi bapa. Eta deh pang-pang namah ngadenge beja ka ayan di lembur. Nu ditinggalkeun teh sarerea aya dina kasalametan. Ari Andi kanca. Sajeroning diuk teh panona teureureuh ngareretan kalas mana. Kakara sabrehan oge. Dia ngarasa panuju we ka piminanteun teh. Lain bae mireungeuh wanda sarta rupana. Tapi rengkak polahna oge geus bisa dipastikeun moal matak muciwakeun. Beda langeorna lungguh timpuh sarta ngarti tata titik tindak tanduk. Sajeroning hariung teh. Jaka Santang mah hatena teu meuleh nyolok ka banda. Nu harita teu bisa datang. Puguh manehna teh keur ka Tarajang Muriang. Ieu sababna basa ngajorag bah urta oge henteu milu. Nu watak teu nepi ka peuting pisan manehna sabatur-batur terus pamitan. Keun sosonoan jeung nu jadi bapa mah aya keneh waktu. Isukra oge piraku teu samemena. Ngaran-ngaran dikontrak. Kaayaanana teh estuning rehe comrek naker. Ari lain sora marga satwa mah kitu oge jauh hawar-hawar dirarambu leuweung nu tepung wates jeung kebon teh. Lantaran ngarasa lungse urut lumaku nu sakitu jauhna. Disajutna Jaka Santang tarurun. Pajenar Andi katut Wijana terus bae ngagoler di pangkeng nu geus disadiakeun. Pajenar mah misah ngan Andi jeung Wijana ngahiji sapangkeng. Tacan ge reup sare. Di luar kadenge aya nu gegeroan. Malah mata kagetna teh bari jeung nangtang-nangtang sagala kapanata. Puguh we, nu araya di jero imah teh ngadadak ting gurubug harudang. Wijana jeung Andi nu pangheulana laluncatan ka tengah imah. Da puguh geus nyaho dongengna tadi. Boh Wijana, boh Andi geus teu kudu tatanya deui. Sanggeus ragup-gap kana sosorenan. Katayap we dua nana murupanto bari dituturkeun ku Pajenar jeung Panata. Pajaya tetep di jero imah bisi aya nu norobos ti tukang. Lantaran boh Pajenar boh Panata geus cukup nganyahoankeun. Saha ieu semah-semah teh sabenerna. Ku kituna. Dina deuk nyang hareupan lawan teh cindekna mah moal ngaborongkeun kana duaan. Tapi sanajan kitu pasti ari bakal pipiluun mah. Moal ukur nangkep tuur. Dumeh bogaan nelan nu dijagokeun. Ngan nu mata kaget pikeun Panata mah. Lantaran sidik nu nangtang-nangtang teh bah urto. Brai panto tepas dibuka. Tetela di luar teh aya nu keur ngabedega duaan. Sawanda satangtungan. Teu salah. Bah urto nu masih keneh ngarasa panasaran ka Panata. Atuh gigireunana dulur sapaguruanana nu ngaran Bah Lamdasir. Tukangeun duaan, ajengjreng anak buahna, aya meureun 10 urang mah. Sajabana tilu biasa. Katamah deui tiluan nya eta bawahanana Bah Lamdasir. Jadi jumlah jamleh sakabehna aya 10 urang. Sor. Urang ijen deuleuh. Saha nu aya hate maju? Leuwih diutamakeun Sinata, si Jaka Santang atawa si Sidik. Bah Urto nyorowok. Coba ku kaula rek dicicip-icip ye. Andi sakilat luncat kaburuan bari dituturkeun ku Wijana. Kabeneranana teh Andi nyampeukna ka Bah Urto. Sedengkeun Wijana langsung narajang Bah Lamdasir. Beuning ieu mah kokodna teh teu parok jeung batur, ha? Bah Urto ngariuk kaget. Tapi kakara ge balem. Leungeun buntung teh jojongak. Gojrot bae kana carehamna. Welo sia. Make naon tah? Ngadagor careham aing teh. Bah Urto jojong ngawawong we. Puguh manehna mata can nyahoeun. Kumaha kahebatanana leungeun buntung? Mantong babaung sia. Andi bari ngagentak nyebrut deui. Tapi sakali ieu mah geus bang baungeun.
baur terikat luncat ke gigir. Nu maksudna dek nyusul panarajam tika tuhun lawan. Tapi sial deui bae pikeun Bah Urto mah. Lantaran kalawan sakilat naker ani ngagunakeun gerakan solendang mayang ku peureup ka tuhuna. Cepron. Salah deui nembrag kana dada. Waduh. Bah Urto kapaksa kudu ngagero deui. Bari badana kontan ngagedebut. Naatuh. Ari rob teh nu ngaraponan teu sirikna ngamreg. Tumerapna ka pajenar katut panata. Teu wudu maningali nyap oge. Sarta paparahna mah deuk terus ngajorelat pikeun mere bantuan. Tapi ngadadak duanana ngarandeg bari ting polohok ngarasa kaget anu pohara. Lantaran mireungeuh nu tadi ngarorom teh ngadadak kabehanana rebah. Bukbek nalangkarak bengkang. Sawareh deui brabru ting kudupung. Sedengkeun nu dironomna kalah ngajegawe terengrot-rengrot. Bah Urto nu keur waktu tadi ngabebengkang kuniang hudang ngajejempe maneh. Seret manehna mesat bedog kolebat disabetkeun deuk ngarampalkeun suku. Tapi kakaraku hiukna oge ani geus surti yen aya nu deuk deleka kana sukuna. Kukituna memeh bedog nepi oge manehna geus ngapleusat manten luncat ka luhur. Tapi Bah Urto teu cicingeun. Kentak manehna mancokeun bedogna ka luhur. Atuh nu sejena oge. Sakur nu geus harudang mah serut-serut marsat bedogna sarta langsung disabetkeun ka Andi nu harita badana masih keneh ngangkang di luhur. Aduh. Beuyeuh kanca ya. Sakitu kanca. Saheulaanan ieu carita urang tunda di hanjuang siang, teundeun di handeuleum sieum. Paragi nyokot ninggalkeun mangsa datang samper deui. Punten, hapunten, hapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.